وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى روح جميع مؤلف الكتب التي تعلمنا بمؤلفتهم، خصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب الشيخ ابن حجر العسقلاني وشارحه الشيخ نووي البتاني، وإلى روح جميع مشايخنا وأساتذتنا المسلمين ومؤسس هذا المعهد على مصالحهم، وغفر الله ذنوبهم ونفعنا الله بعلومهم وقدس الله سرهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Halaman 38, makalah 23. Wal maqalatu salisatu wal ishruna, sareng ari ieu makalah nomor ka-23. Qala parantos ngadauh saha Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu ngaridwan Allah anhu ka Umar. Kumaha saur Umar, raaitu ningali kaula jami'il akhlaqi kana sakabeh babaturan, ai tegesna al asdiqau pirang-pirang babaturan. Falam ara mangka teu ningali kaula khalilan kana hiji babaturan afdal anu leuwih afdal min hifdzil lisani tina ngaraksa lisan. Loba babaturan di alam dunia nganu panghadena balat teh nyaeta ngaraksa lisan. Omoh ayeuna dina bulan puasa mah ulang nepi ka urang ngalakukeun hal-hal anu mata ngaruksa kana ganjaran puasa. Gibah, ngabohong, fitnah buat batal teu puasana. Henteu puasana mah. Da eueuh sugan pangbatalan puasa fitnah eueuh. Aya ge dahar, nginum kan gitu. Tetapi bisa merusak pahala puasa. Mata cek Rasul, rubba saimin laisa lahu jazaun illal ju'i wal 'atshi. Loba jalma nu puasa tapi kalakah dia hanya mendapatkan lapar dan haus saja. Artinya pahala teu meunang kalakah nahan lapar we jeung haus, cekep teu puguh. Capek gawe teu kapan. Ngan saukur menang lapar dan haus, tetapi pahalanya tidak dapat. Kenapa? Karena melakukan hal-hal yang merusak pahala puasa. Di antaranya adalah berkata-kata sesuatu yang tidak layak, seperti memfitnah, menggunjing, ghibah, termasuk tidak menjaga lisan. Cek Sayyidina Umar, saya melihat banyak teman di dunia ini, tetapi tidak ada yang lebih afdol daripada menjaga lisan. Jadi jadikan menjaga lisan sebagai teman hidup kita. Wa raaitu jeung ningali kaula jami'il libasi, sakabeh libas teh pakaian. Falam ara mangka teu ningali kaula libasan hiji pakaian afdalu anu leuwih afdal minal wara'i tina wara' apik. Loba baju di alam dunia ngan eueuh deui baju nu leuwih hade tibatan sifat wara'. Ani wara' teh nyaeta ninggalkeun barang-barang syubhat. Ari wara' teh ninggalkeun barang-barang syubhat. Naon aya syubhat teh? Aya syubhat teh teu puguh halalna jeung teu puguh haramna. Urang teh hirup teh apik, dina pakaian apik, dina makan makanan apik, dina sagala apik. Lamun masih keneh urang menggunakan barang-barang syubhat, maka orang teu kaasup jalma anu naon, anu wara'.
Diriwayatkeun didinya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadau Rasul li Abi Hurairah ka Abi Hurairah. Rasul mamatahan ka Abi Hurairah kun wara'an, kun jadi anjeun Abu Hurairah wara'an jalman wara'. Takun mangka bukti anjeun a'abadan nasi eta panghamba-hamba na pangabdi-abdi na jelema. Lamun urang hayang jadi hamba nu bener-bener di hadapan Allah cukup ngabogaan sifat wara, artinya selalu berhati-hati di dalam melakukan sesuatu, baik itu makan, minum, selalu bertanya dalam hati, ieu dahar teh ti saha, nu saha, di mana, halal teu, haram teu, selalu apik dina hidupna. Ayo orang makan kalau di masjid senal orang lu lah, orang lu batur we gasar kan gitu mikirna. Pusing-pusing teuing kan gitu. Nah, jadi tidak selalu mending keneh nyeker balik ka kobong daripada make senal batur tah gitu sifat wara teh. Anu sederhana we. Mending keneh urang nyuci naon dengan saukur dikucak-kucai daripada nyokot sabun batur geus we. Sok sanajan aya geuningan dalil santri mah ieu mah Pak uli ngak ridho uhu geus dikanyaokeun ridona nyage urang nyokot moal ambek nu bogana ge nyage kitu ulah selaku jalma nu sifat warok rasa kehati-hatian mending keneh datangan jelmana pentah minta sabunnya oh sok mangga selamat halal pugu. Nah, jadi orang kudu belajar sifat warok dari hal yang terkecil saja, dari hal yang terkecil. Wara'a itu jeung ningali kaulah jami'il mali sakabeh harta. Falam ara mangka teu ningali kaulah malan kana hiji harta afdalu anu leuwih afdal minal qanaati tina qanaah. Harta yang paling berharga itu adalah sifat qanaah. Apa itu qanaah? Menerima apa adanya. Itulah harta yang paling bagus. Maka dari itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun wara'an kun jadi anjeun wara'an jalmi nu naon nu apik nu wara' takun a'abadan nas takun bukti anjeun a'abadan nasi jadi panghamba-hambana jelema wa kun jeung bukti anjeun qani'an jalma nu qanaah terima apa adanya takun mangka bukti anjeun askaran nas jalma nu pangsyukur-syukurna. Tuh. Jadi sifat warok akan menghasilkan seseorang yang paling hamba di hadapan Allah, sedangkan sifat qanaah akan menghasilkan menjadi orang yang bersyukur kepada Allah. Nah, jadi numpang hade-hade na harta sauseudeuna umat teh nyata sifat qanaah. Tarima apa adanya. Dahar sakieu ayana tarimakeun. Da ieu mah geus jadi rezeki urang. Yang namanya rezeki itu bukan yang kita miliki, tapi yang kita nikmati. Sok terkadang urang geus aya piring hareupeun, geus aya deungeun sangu wah ieu rezeki urang. Ulah wakan nyebut rezeki can kasup kauapkeun mah. Sebab lamun lain rezeki sok sanajan ieu sangu dina senok geus hareupeun mulut ragrag berarti lain rezekina. Bener eta? Berarti harta yang kita miliki itu belum tentu rezeki kita. Bahkan sangu geus dikepeul ku urang can puguh rezeki urang eta teh, bener teh? Ari can dinikmati mah. Kenapa? Karena terkadang nasi yang sudah dalam sendok geus dina hareupeun naon? Mulut geus tinggal geus diklaim itu rezeki urang, ternyata aya barudak lumpat nyenggol kana leungeun urang. Ceplah walah geuning. Berarti lain rezeki urang. Bener teh? Padahal geus jelas-jelas dina sendok geus hareupeun mulut. Maka dari itu rezeki itu bukan yang kita miliki, tapi yang sudah kita nikmati, itulah rezeki kita. Jadi belum tentu yang kita miliki itu rezeki kita. Nah, jadi terimalah apa ada, terima apa ada. Wara'aitu jami'il birri jeung ningali kaula kana sakabeh kahadian falam ara mangka teu ningali kaula birron kana kahadian afdalu anu leuwih afdal minan nasihati tina naon nasihat. Banyak kebaikan di alam dunia ini, tapi sebaik-baiknya kebaikan adalah memberikan nasihat kepada orang lain.
Memberikan orang lain makan, itu pun bir. Membersihkan jalan, itu pun bir. Membantu orang, menolong orang, semuanya itu bir. Bir teh perbuatan baik. Tetapi dari semua perbuatan baik, yang paling afdol adalah memberikan nasihat kepada sesama muslim. Ya kan? Memberikan apa? Nasihat kepada sesama muslim. Mungkin uang kita bisa melepaskan dia dari dahaga. Mungkin uluran tangan kita bisa membebaskan dia dari lubang yang dia jatuh ke dalamnya. Mungkin uang kita, makanan kita bisa membebaskan dia dari kelaparan. Tetapi yang lebih penting, nasihat kita bisa menghadapkan dia kepada kebenaran, bisa mengajak dia ke dalam kepada amal saleh. Itu yang paling penting, nasihat. Makanya Rasul bersabda, ad-dinun nasihat. Agama adalah nasihat. Jadi yang penting nasihat. Makanya Rasul juga bersabda, man dalla ala khairin falahu ajru misla fa'ilih. Siapa orang yang menunjukkan kepada kebaikan, maka dia akan mendapatkan pahala setara dengan apa yang telah dia tunjukkan itu. Contoh misalkan, yang umum hidup bener-bener hayang masantren, sok hidup teh kudu niat masih bener, sok minta doa restu ke orang tua. Apapun yang kita lakukan harus ada doa restu dari orang tua. Sadar ujang bahwa nyanyi ayeuna urang lamun tanpa doa restu orang tua, apalah kita saha atuh urang teh tanpa doa orang tua teh. Tapi pemahaman itu ustadz yang sampaikan. Akhirnya ujang dalam apapun yang ujang lakukan selalu minta doa restu orang tua, maka kebaikan itu akan sama datang kepada ustadz ganjarannya, karena ustadz yang telah menunjukkan kebaikan. Paham kan? Paham. Seperti halnya di bulan puasa, siapa orang yang memberikan makanan untuk berbuka puasa, maka dia akan mendapatkan pahala seperti orang yang berpuasa. Misalkan hidup sedang head kan nggak boleh puasa. Tapi saya pengen ganjaran puasa, Pak Ustaz, sayang terlewat. Berilah orang yang sedang berpuasa makanan. Insya Allah kita akan mendapatkan pahala seperti kita puasa, enak bisa. Tapi ulah kieu orang puasa, nah mendingan mereka jelma, insya Allah dapat pahala puasa, bebel buntung. Ini kan kalau kita pengen pahala gitu kan. Jadi, nah itu, jadi menunjukkan kebaikan itu merupakan perbuatan baik yang paling afdal. Ya kan, nasihat kebaikan. Makanya dalam sebuah keterangan dikatakan khairul ashabi man yadulluka 'alal khairi. Sebaik-baiknya sahabat kita adalah man yadulluka, orang yang menunjukkan kita 'alal khairi, terhadap kebaikan. Jadi kalau kita pengen punya teman setia, pengen punya teman sejati, kalau teman itu selalu mengajak kepada kebaikan, maka dia adalah khairul ashab, sebaik-baiknya teman sejati yang menunjukkan kepada kebaikan. Selalu diajak baik, selalu diajak pula iman. Teman teh hanya diajak kabur, daek gitu kan. Nah, diajak ngaji hese. Nah, ya tak. Wara'aitu jami'il at'imati, jeung ningali kaula jami'il at'imati sakabeh daharan. Falam ara ta'aman, maka teu ningali kaula ta'aman kana hiji kadaharan al-ladzatu anu leuwih lezat eta teh nya. Minas sabri, tibatan kesabaran. Jadi makanan yang paling lezat buat hidup kita adalah apa? Kesabaran. Banyak makanan yang lezat, tapi ini bermakna kiasannya. Banyak sabar dibandingkan dengan roti mual. Maksudnya ini makanan buat diri kita. Jadi sabar itu akan merupakan makanan yang terpaling lezat dalam hidup kita. Kenapa? Karena kesabaran itu bisa menghasilkan sesuatu yang nikmat buat kita. Akhirnya itu terasa nikmat. Nih, maka dikatakan as-sabru yu'inu ala kulli amal. Kesabaran itu bisa membantu segala pekerjaan.
Pekerjaan sulit apapun kalau dihadapi dengan sabar, insya Allah dia akan terlaksana. Setelah kesabaran kita laksanakan, maka akhirnya kita akan mendapatkan kenikmatan. Wa man ladzatu illa ba'da ta'bi. Tidak akan ada kelezatan hidup illa kecuali ba'da ta'bi, setelah kesulitan. Kesulitan tidak akan mungkin kita hadapi tanpa modal sabar. Contoh, kita sedang mencari ilmu, harus bangun pagi berjamaah, kalau enggak kita dihukum. Harus harus mandi di kamar, harus sekolah, pulang jam 2, harus istirahat, nanti asar harus bangun lagi berjamaah ngaji. Itu sebetulnya itu sulit buat kita, berat sekali itu. Nanti baru pulang asar udah harus makan, harus ke masjid, harus berjamaah maghrib, harus ngaji lagi, tidur jam 10, nanti subuh harus bangun lagi. Sulit. Tapi saya yakin kalau semua itu dibantu, disertai dengan rasa sabar, insya Allah terasa mudah. Dan sesuatu yang sulit yang kita lakukan kemudian dibarengi dengan sabar, insya Allah kelak akan kita nikmati dengan perasaan yang sangat nikmat sekali. Alhamdulillah ya Allah, sekarang saya bisa merasakan hasil daripada perjuangan yang sangat sulit ini di pesantren, sehingga sekarang saya bisa merasakan kelezatan nikmat buah dari kesabaran saya. Makanya kata Sayyidina Umar, banyak makanan yang lezat di dunia, tapi tidak ada lagi yang paling lezat kecuali sabar. Sabar itu paling lezat. Beda gitu loh keberhasilan yang didapatkan dari hasil berjuang dengan didapatkan dengan tidak berjuang. Contoh, kita mendapat uang 10.000 harus macul lah, nggak beres macul, beres duit, alhamdulillah. Beda aja kerjaan, jangan tadi 10.000, alhamdulillah. Beda dia alhamdulillah. Yang satu dapat dari kerja keras, yang satu dapat dari tanpa bekerja. Itu beda kenikmatannya, karena ada sabar di sana. Paham ya? Nah, kenikmatan. Jadi sabar pasti akan mendatangkan kenikmatan. Wal maqalatur rabi'atu wal yusruna jeung ari makalah nomor ke-24 an ba'dil hukama'i katampi ti sawarena ahli hikmah annau kana saya tosna ahli hikmah qala ngadau ahli hikmah itu ahli hikmah yang memiliki banyak hikmah, ahli nasihat, ulama. Kumaha cenah cek ahli hikmah teh? Az-zuhdu ari kazuhudan, sifat zuhud khamsu khisalin eta 5 pirang-pirang tingkah mahmudatin anu hade. Kahiji as-siqqatu billah, nyaeta hade. Siqqah itu artinya ya siqqah alus hade ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ai tegesna ma'al hubbul fakri, mika cinta kana kafakiran. Kama seperti qalahu anu ngadauh itu masa Abdullah bin Mubarak wa Syaqiq al-Balkhi jeung Imam Syaqiq al-Balkhi wa Yusuf bin Asbat Wada jeung ari ieu min amaratiz zuhdi tina ciri-cirina zuhud. Fa innahu maka sayaktasna itu zuhud la yaqwal abdu mual kuat hiji hamba ala zuhdi kana kezuhudan illa bisiqqati billah, kecuali kalawan siqqah hade ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksud urang teh zuhud itu adalah hidup sederhana, hubbul faqri mencintai kefakiran. Sederhana. Kalaupun dia orang punya, selalu berusaha untuk sederhana, tidak berfoya-foya. Apalagi dia orang nggak punya, orang punya saja kadang selalu pengen hidup sederhana. Dia tidak berarti nggak bisa beli baju bagus. Bukan berarti dia nggak bisa beli sepatu bagus, cuman dia pengennya beli yang sederhana saja. Itu orang-orang zuhud itu kayak gitu, ya kan? Pak Ustadz, bagaimana kita bisa membuktikan itu? Lihat saja para ulama-ulama yang mungkin dia punya harta banyak, tetapi dia pakaiannya pengennya sederhana, sandalnya pengen yang sederhana,
Pokoknya dia itu pengen sederhana saja hidupnya, padahal dia mampu. Itu sudah terlihat ulama zuhud. Misalkan kita lihat dulu almarhum Pak Haji gitu kan, sholat pakaiannya untuk sholat sederhana saja, nggak harus pakai BHS, ya kan? Zaman sekarang kan orang kiai itu kalau sudah mobilnya sudah bagus ya sarungnya harus bagus gitu kan, harus mengukur. Tapi beliau enggak, sarung biasa, bahkan ya kan kalau sangsaranya di sarowe gitu kan. Pak Haji mah beda. Ini orang zuhud itu kayak gini. Dia bisa mungkin beli 10 losin untuk sarung BHS, bisa saja. Tapi beliau sederhana, kemudian pecinya juga bukan peci cap mata atau cap Haji Iming, cap biasa saja. Bahkan pecinya ya biasa gitu kan. Bahkan baju kokonya juga itu saja yang beliau pakai. Tidak harus beli baju koko cap Rabbani, cap apa lagi, cap Elzata, mungkin itu di atas 500. Tapi beliau sanggup, cuman dalam dirinya tertanam hubbul faqr. Dia mencintai kefakiran, artinya kesederhanaan sajalah. Udahlah saya mau buat apa sih sholat gitu-gitu aja. Coba kita pernah nggak lihat almarhum Pak Haji pakai pakaian yang mewah? Hanya dalam waktu-waktu tertentu beliau menyesuaikan, tapi sehari-harinya subhanallah. Nah itu kita tiru saja, jangan kita bermewah-mewah dalam berpakaian. Itu insya Allah rasa-rasa seperti itu akan menimbulkan kezuhudan. Kalau kita sudah zuhud, subhanallah, udahlah, itu sudah jadi kekasih Allah. Wal ikhlasu fil amali, dan ikhlas di dalam segala perbuatan. Tuh. Jadi zuhud itu akan didapatkan kedua dari berikhlas dalam beramal. Ikhlas itu adalah semata-mata hanya karena Allah, tidak mengharapkan balasan dari siapapun, ya kan? Tidak mengharapkan balasan dari siapa. Jangan jauh-jauh kita tiru aja sifat-sifat guru kita, sifat-sifat kiai kita, ya kan? Beliau sangat ikhlas, tidak mengharapkan balasan dari apapun, karena tidak mengharapkan pemberian dari siapapun, karena dengan dia pun nggak butuh, adalah pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak mengharapkan duniawi, tidak mengharapkan pujian orang, tidak mengharapkan tidak mengharapkan pujian dari seseorang, tidak mengharapkan harta. Enggak, dia mengharapkan hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa kita rasakan itu dalam kehidupan kita, ya kan? Terbukti itu beliau seperti itu. Tidak. Toh kalaupun beliau mengharapkan materi dari orang lain, beliau cukup materi. Kenapa saya harus dapat materi orang lain sementara saya sudah cukup? Berarti kan ini benar-benar ikhlas. Ini kalau orang sudah punya sifat ikhlas, ingin sederhana, berarti ini orang-orang yang ahli zuhud. Zuhud, ya subhanallah. Kalau orang sudah zuhud, itu subhanallah. Wahtimalud dzulmi, dan menjauhi kezaliman. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala ngadahu Rasul az-zahadatu ari sifat kazuhudan fid dunya, di dunya, laisat bi tahrimil halal, lain ngaharamkeun halal, wala idaatil mal, jeung menyia-nyiakan harta, walakinna zahadata, tetapi nang sifat zuhud fid dunya, di dunya, Allah nyaeta henteu takuna bukti bima kalawan perkara fi yadika dina leungeun anjeun, au saqa eta leuwih hade mingkati anjeun bima fi yadillahi kalawan perkara fi yadillahi dina kekuasaan Allah, wa antakuna jeung ngajadikeun fi sawabil musibati dina ganjaran musibah, ida anta di mana-mana anjeun usibta ditimpai anjeun biaku musibah, arghaba maka leuwih katungkul mingkati anjeun via dina itu musibah, lau annaha lamun sayakosna itu musibah, abkiyat eta tetep laka ka anjeun. Tuh, jadi sifat zuhud di dunia itu bukan berarti mengharamkan yang halal. Pak, mangga ieu daun sampe di mana? Tah pamasian. Mungah tepuguh lain puguh ieu mah geus puguh, halal diharamkeun dosa. Terus buku halal diharamkan karena saking apikna, jadi nu halal teh asa haram itu mana?
Zuhud itu menghalalkan yang halal, mengharamkan yang haram. Tidak berarti mengharamkan yang halal. Nunggus buku halal karena zuhud pisahan jadi bunga ada teh. Aya da teh sangu jeung sangu padahal halal loba. Ya kan? Nah itu. Tapi zuhud itu adalah menjadikan apa yang dalam dirimu itu ya diterima. Nomor 4 nomor 5 wal qanaatu jeung sifat qanaah bima kalawan perkara fil yadi anu dina leungeun anjeun tuh. Jadi qanaah di kalawan perkara anu aya di mana? Dina leungeun anjeun. Tuh, jadi aya 5 perkara anu termasuk karena sifat zuhud. Hiji siqah billah, migawe hade ke Allah dengan cara dengan tandanya mencintai kefakiran. Yang kedua wat tabarri alil khalqi. Jadi kaliwat katanya. Jadi apa namanya? Terbebas dari makhluk. Yang ketilu ikhlas dalam pekerjaan. Keempat menjauhi kezaliman. Yang kelima qanaah dalam apa yang kita miliki. Wal maqalatul khamisatu wal yusruna maqalah nomor ke-25. An ba'dil ibadi tisawarehna hamba Allah annahu sayaktasna hamba Allah qala ngadau fil munajati dalam munajat. Munajat itu adalah ketika seseorang mengadu kepada Allah. Itu munajat. Seseorang mengeluh kepada Allah. Kita boleh mengeluh, kita boleh mengadu, tapi hanya kepada siapa? Allah. Rasul pun suka mengadu, Rasul pun pernah mengeluh, tapi keluhannya disandarkan kepada Allah. Itu namanya munajat dalam istilah para ulama. Fil laili, di waktu malam. Kumaha munajat hamba ta ilahi, wahai Tuhanku, tulul amali, ari panjang angan-angan eta gharrani parantos nipu kaula. Tuh. Sifat panjang-panjang angan-angan atau sifat lamunan itu bisa menipu kita. Maka dari itu jauhi sifat tulul amal, panjang angan. Tahu panjang angan-angan selalu melamun. Ketika dia sedang jualan, kelas kemarinnya jualan gerobak, ya kan, padahal jualan cilok, mawa cilok 200 kakara laku 20, ya kan, ternyata hujan nyisi ke sisi jalan, keur hujan teh ngalamun, aing cilok mawa 200, teh lamun beak, urang teh bakal menang untung 300.000. Berarti lamun 2 gerobak 600, 3 gerobak 800, 4 gerobak ngomongkeun 4 gerobak 5 gerobak nu ieu ge can pugu beak. Nah eta turul amal. Selalu panjang angan-angan terhadap dunia. Lamun 10 gerobak 3 juta. Aing euy 3 juta bisa nyopot mobil, motor. Padahal ieu 1 gerobak can pugu beak. Eta turul amal. Selalu berangan-angan terhadap dunia. Eta awas, gharani, menipu itu gitu teh. Nipu. Kalau kita itu bukannya hadapi itu yang di depan kita, kerjakan itu udah, jangan mengangan-angan kemana-mana ulah. Ya kan? Ayeuna kakak kelas 11 bayangan teh geus lamun urang ke lulus kada jadi PT menang duit 2 juta. Wah. Ulah maka ngomongkeun kerja di PT ieu ka sakola lagi can beres. Itu turul amal eta teh. Ulah ngabayangkeun gitu lah. Ya, itu gharrani, menipu, itu sangat menipu. Ya kan? Wa hubbud dunya, dan mencintai dunia, ahlakani, menghancurkanku tuh. Ai tegesna awqani numibahkeun kaula fil mahlakati, dina kehancuran. Tuh. Jadi mencintai dunia itu beda antara mencintai dunia dengan membutuhkan dunia. Ai mencintai makan kaos kemarin sangat katungkul ke dunia, itu bakal bisa menghancurkan diri kita. Wasyaitanu adallani, jeung ari syaitan adallani eta nyesatkeun kaula. Tuh. Wan nafsi, jeung jiwa kaula la
al amarata bisu'i eta anu jadi nuturkeun kana kagorengan anil haqqi tina naon tina kaalusan man na'tani eta parantos ngahalangan ka diri kaula tuh hawa nafsu anu kana kagorengan selalu saja naon ngahalangan kaula kana kehalusan rek bigawe ade berperang dengan hawa nafsu rek bigawe kehalusan berperang kana hawa nafsu wa qarinus su'i jeung teman-teman anu bigawe goreng alal ma'siyati kana ka maksiat aanani eta parantos ngamusuhan kaula fa'agizni maka tulungan abdi ya Rabbi ya ghiyasul mustaghisin wahai anu nulungan pirang-pirang jalma nu butuh tulungan fa illam tarhani mangka lamun teu mikanyaah anjeun ka kaula faman dalladzi mangka saha deui anu yarhamani mikanya ka kaula ghairuka salian ti anjeun nya ieu mah munajat seorang hamba kepada Allah kumaha eta hamba teh ya Allah tul amal parantos nipu ka kaula cinta dunia geus ngahancurkeun kaula syaiton geus naon nyesatkeun kaula hawa nafsu geus ngahalangan kaula pikeun bigawe hade tuluy babaturan anu ngajak ka maksiatan geus parantos ngaripuhkeun kaula tulungan kaula ya Allah mudah-mudahan engkau orang yang engkau menolongku kalau engkau tidak menyayangiku maka siapa lagi yang bisa menyayangiku kecuali engkau ya Allah. Artinya urang dijieun ibrah bahwa ulah urang dulah dugika eta ngajadikeun ngahancurkeun urang nyesatkeun urang antanapi ngahalangan urang. Wal maqalatu salisatu wal isruna makalah nomor ka 20 genep. Qala parantos ngadau sa'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumacek Rasul sayati bakal datang ala ummati ka umat kaula zamanun hiji zaman yuhibbunal khamsa mika cinta kana 5 perkara minal asyai tina perkara bayan sauna jeung mopohokeun al khamsa 5 perkara minal umuri tina pirang-pirang urusan ceuk Rasul bakal datang umat kaula mika cinta 5 perkara tapi mopohokeun 5 perkara kade mana anu dipika cinta ku kaum muslim sementara manehna mopohokeun deui hiji yuhibbuna dunya mika cinta kana dunya wa yansaunal akhirata jeung mopohokeun akhirat loba ayeuna jelema nu mika cinta dunya mopohokeun akhirat nya kan ayeuna begitu Covid rame wah jiga we jelema nu pangrajinna ka masjid ditutup riweuh masjid dibuka arareueuh gitu kan baheula masjid dibuka arareueuh jelema teh sugan gitu aya berjamaah sajajar eueuh masjid teh masjid we begitu aya pengumuman masjid tidak boleh berjamaah wah riweuh asapang sok berjamaahna jelema teh geus baru rungu jelema baru rungu sami jeung baheula aya nu ngahina Quran wah gorokan di jalan asapang naon pang cinta anak kana Quran padahal mah maca Quran ge cadu amal maneh harta ek naon teh membela Quran halus bagus tetapi sok maca Quran tarak bebel buntung sia gitu sama jadi jangan harus sesuai jadi jangan kita mencintai dunia kemudian kita mopohokeun akhirat wa yuhibbunal hayata jeung mika cinta kana kahirupan wayan saunal mauta jeung mopohokeun naon maut
cinta kepada hidup tetapi tidak pernah kita mengingat tentang kematian. Itu ke ulah. Mata cek Rasul kafa bil mauti wa'idatan. Cukuplah mati sebagai nasihat yang paling baik. Baca nasihatan jelema mah teu kudu ngawak-wak hareupeun ana 2 jam 3 jam lah capek. Cokot we pocong hareupeun takob sia bakal modal lumpat aja jelema. So preman ala kumaha ge angger kana maot mah sieun. Batak Ustaz mah suatu saat lamun aya dipanggil ceramah naon acarana Isra Mi'raj. Pak cenah pamamatahan geun cenah jelema teh supaya daek salat, daek ka masjid. Akhirna Ustaz teh mawa gedebok dibere pocong. Bungkus we teh kenal kunaon ku boy begitu ka hareup Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masukkan bawa we naon eta teh mayit ka hareup teh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turun deh. Agak bagel mah ningali gedebok dibungkus makan bener teh. Halo, langsung inget karena sholat gitu kan. Langsung lompat ke masjid salat we teh jelema teh. Teh kudu diomongan lila capek. Bener cek Rasul ge, cukuplah mati sebagai nasihat. Sebenaon lamun urang mata ayeuna sok aya geuningan naon teh menyadarkan preman diasupkeun ka naon? Ka liang kuburnya diasupkeun kana liang tutupan. Waduh, ampun sieun tah di jero ngapoe gitu. Nah itu. Jadi banyak orang yang melupakan kematian tetapi dia mencintai kehidupan. Wa yuhibbunal qusura jeung mika cinta kana bangunan wa yansaunal qubura tapi mau pohokeun naon kubur. Dia mencintai apa? Gedung-gedung, ya kan? Tetapi dia melupakan kuburnya. Sok ayeuna banyak orang-orang di kota, banyak orang bahkan di Arab. Di Arab sendiri itu Allah bangunan tinggi-tinggi. Sekarang itu bangunan paling tinggi sedunia itu apa? Tower Jam-Jam. Terus Burj naon teh anu di Abu Dhabi teh Burj Khalifa. Wah, jalan rangkung jelema. Aduh. Ya, sebagian sifat-sifat gitu tah. Mencintai kemewahan, gedung-gedung menjulang tinggi. Orang-orang Arab, dulu orang Arab paling soleh nanya. Dan Rasul turun didinya. Ternyata Arab paling subhanallah. Pajak janggung. Maka cek Rasul ciri-ciri kiamat itu manusia itu pajang-jangkung bangunan. Ciri-ciri kiamat itu manusia itu berlomba-lomba pajang-jangkung bangunan. Dan sekarang sudah terbukti. Pertama Burj Khalifa di Abu Dhabi. Saudi bikin tower Zam-Zam itu beda cuma 5 meter. Muka elehkeun. Terus kita nyeundi unu Emirat Burj naon dilah teuing. Wah, orang Arab gitu muka elehkeun pajang-jangkung. Malah geus. Wa yuhibbunal mala jeung mika cinta kana harta wa yansaunal hisaba tapi mopohokeun kana naon? Kana hisab perhitungan. Mika cinta kana harta ngumpulkeun harta saloba-loba tapi teu mikirkeun ieu kumaha harta teh bakal dihisab. Wa yuhibbunal khalqa jeung mika cinta kana makhluk wa yansaunal khaliq tapi mopohokeun saha nu nyiptakeun. Wah, komo lamun keur falling in love mah aduh. Cinta ka makhluk teh. Menyayangi si istrinya disayangi bahkan lebih sayangnya kepada Allah. Masya Allah. Mencintai pacarnya melebihi sayang kepada Allah. Harusnya akhirnya terbukti itu kan. Orang berani mati untuk pacarnya, orang berani mati untuk istrinya, orang berani mati untuk suaminya, orang berani mati untuk orang yang dicintainya, tapi dia belum tentu berani mati untuk perjuangan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini yang jadi masalah dan itu terbukti. Makanya ketika Rasul mengeluarkan sayati zamanun bakal datang hiji zaman, itu pasti terbukti. Ini Rasul mengucapkannya 1440 tahun yang lalu. 15 abad lalu Rasul bilang lagi dan sekarang terbukti, benar kan?
Ya, terbukti apa yang Rasul katakan. Wal maqalatu sabiatu wal yusruna jeung ari artikel makalah nomor ke-27. Qala ngadauh Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, Imam Yahya bin Mu'ad Ar-Razi fil munajati dina munajat. Ilahi nun Gusti la yatibul laili henteu hade peuting illa bi munajatika kecuali munajat ka anjeun. Malam itu terasa tidak berharga tanpa munajat kepadamu. Munajat pangadena mah peuting neng, udang peuting tuluy munajat. Teu kudu bahasa Arab. Indonesia we ya Allah. Si eta gitu-gitu teuing ka abdi ya Allah. Karena kamari jadian ayeuna geus diputuskeun deui ya Allah. Geus abi moal deui ya Allah. Moal geun we lah. Mending kenengke lamun geus abi geus sukses terus panggih kawin ya Allah moal deui. Tuh ya sebutkeun ku bahasa Indonesia. Tenang. Allah mah juga Allah mah tahu semua bahasa manusia. Jangan manusia hewan. Kita yang nyiptain Allah, masa Allah enggak tahu bahasa kita? Sebutkeun we kabeh munajat ya Allah, lamun teh mah abdi teh geus kaluar ti dieu teh ditakdirkeun langsung kawin ya Allah. Kudu kawin kanu beunghar, da abdi mah miskin ya Allah. Lamun teu jigana beuki barangsak we ya Allah, tuluy ya gitu. Nya keur abdi barangsak, salaki barangsak, aduh ekiraha ngabantuan ka kolot ya Allah. Sindi panggieun ka jalma nu beunghar ya Allah. Tuh tenang naon, sebebas-bebasnya kamu ngomong sama Allah. Bahkan Siti Fatimah berkata, mintalah kepada Allah meskipun hal sepele. Meskipun kamu minta capit sendal sekalipun, cek Sayyidah Aisyah. Mintalah kepada Allah, ya kan? Meskipun kita minta, ya Allah, sendal capit itu kan sepele. Kata Sayyidah Aisyah, boleh mintalah kepada Allah meskipun hal itu sepele sekalipun ya Allah. Pangneangkeun jarum leungit di hadapan kolong. Itu sepele kan, tapi minta sama Allah. Ih, benar. Ya Allah janggut bolong. Cuma ya Allah aya hiji deui malah ngarapas tilu. Jadi tilu poe sakali ganti teh ya Allah. Ganti cangcut tilu poe sakali, gak apa-apa. Jangan malu sama Allah, minta sama Allah. Nah itu pasnya itu di munajat. Kalau kita lagi munajat, aduh kumaha duana naon make duana. Sok ngomong we ku bahasa Sunda. Rekeskeun mengadu sama Allah. Kita itu mengadu, mengeluh sama Allah ku bahasa Indonesia. Kadang ya Ustaz pernah nyobaan begitu teh. Kadang sajam. Noel dina otak disebutkeun ya Allah. Sapatu soe. Kumaha kita lamun dipake era isuk teh ya Allah. Naon sebutan teh naon? Aslina munajat eta ngaranna, munajat ka Allah, mengeluh kepada Allah. Sebutkan naon kahayang urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam itu tidak terasa indah tanpa bermunajat kepada siapa? Allah. Kita cek Yahya bin Mu'ad. Wala tatibun nahara jeung henteu alus henteu hade an-nahara berang illa bi taatika kecuali taat ka anjeun. Pentingna munajat berangna taat ka Allah. Wala tatibud dunya jeung henteu hade naon dunya teh illa bi dzikrika kecuali zikir angin ku zikir ka saha? Ka Allah. Rawiya diriwayatkeun annahu sayaktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadau Rasul innad dunya sayaktasna dunya mal'unatun eta dilaknat mal'unun anu dilaknat ma perkara fiha di dunya illa kecuali zikrallahi zikir ka Allah. Tuh. Semua dunia teh dilaknat ku Allah kecuali zikir kepada Allah. Wala tatibul akhirata jeung teu hade akhirat illa bi afika kecuali ku pangampura anjeun. Oh, akhirat itu teu hade kecuali ku pangampura
wala tatibul jannata teu hade surga illa biru'yatika angin kuningali anjeun. Artinya tidak akhirat tidak akan bisa enak kecuali dengan adanya ampunanmu. Surga pun tidak terasa enak dirasakan kecuali aku bisa melihatmu ya Allah. Eta dina naon? Dina munajat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Bab sudah si ari bab tentang ari bab anu bangsa genep. Bangsa kabar mah bangsa 5. Wa fi jeung dina itu bab sudah si sab'u asyara 17 mauidatan pangeling-eling. Sintani dua khabar wal baqi sasana asar dan asar. Wal maqalatul ula jeung ari makalah nu kahiji qala ngadausahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sittatu asya ali genep pirang-pirang perkara hunna itu genep teh goribatun aneh ai tegasna ba'idatun jauh anil munasabati tina naon kacocokan tina munasabah fi sittatin mawadi'a dina genep pirang-pirang perkara goribun teh aneh aya genep perkara anu aneh tina genep perkara tegesna anu gorib teh ya aneh-aneh teh naonnya ya aneh we kumaha nya. Al masjidu masjid goribun eta aneh fima baina qaumin di antara kaum la yusalluna fihi anu teu salat di jerona tuh. Masjid akan menjadi aneh, akan menjadi angker, akan menjadi ya naon terasing gitu kan gorib teh akan menjadi asing di antara orang-orang yang tidak sholat di dalamnya. Jadi masjid badang tapi asa terasingkan. Kenapa? Karena tidak ada yang sholat. Masjid itu bukan besar kecilnya, indah mewahnya, tapi yang penting yang sholatnya. Ketika aya jelema nu sholat, maka masjid tidak akan terasingkan. Oh, ini masjid loba nu jelema. Masjid leutik, geuningan sok dipakai istirahat, sholat, terus jajan heula ngopi heula sok rame teh, nya ge leutik. Ya kan di pinggir jalan sok aya geuningan masjid sok dipakai misalkan kan itu ka pamijaan di mana aya masjid sok rame wae. Seperti Masjid Al Askari di dunia tadi mana di Sukaraja, tuluy masjid naon teh di Cibalong teh pendeuna masjid anu Cibalong teh anu di Cibalong masjid naon ngaranna teh masjid naon sok baheula di dinya Eureun Palai apa masjid Eureun Palai tadi dinya masjid teh sok apa sok dipakai berjamaah istirahat tidak akan asing. Jadi akan ada 6 perkara itu asing dari 6 perkara. Hiji, masjid akan asing bagi orang yang tidak sholat di dalamnya. Itu masjid tahu naon bulukan misalnya. Wal mashabu jeung mashab Quran goribun terasa asing, aneh. Fi manzili qaumin di imahna hiji kaum la yaqrauna anu teu maca kana itu Quran fihi di imah. Tuh. Jadi Quran itu akan terasa aneh, asing di rumah yang Qurannya enggak pernah dibaca. Wal Qur'anu jeung Quran goribun asing aneh fi jawfil fasik di mulut jalma-jalma anu naon anu fasik. Kumaha fasik teh aya tegasna fi qalbi man di hate jelma i'taqadahu anu nekatkeun itu jelma kana Quran wa syahadahu nyaksian kana Quran walam ya'mal tapi teu ngamalkeun bima fihi perkara anu aya dina Quran. Ongko apal Quran teh manehna teh meyakini Quran itu benar, menyaksikeun yen Quran teh naon
kitab suci yang harus diikuti, tapi dia tidak pernah melakukan apa yang ada di Quran, maka itu Quran akan merasa asing di depan orang-orang yang fasik. Ai fasik teh geus apal di Quran teh yen maok teh haram, geus apal di Quran teh yen salat teh wajib, tapi dia tidak pernah melaksanakan apa yang ada di Quran, maka Quran akan merasa asing, mengasingkan dari orang-orang yang tidak pernah mengamalkan. Wal mar'atul muslimatu, dan perempuan yang saleh, perempuan muslimah yang saleh, ghoribatun akan asing, fi yadi rajulun zalimin, di tangan perlaki-laki yang zalim. Awas, sayyi'ul khuluqi, anu goreng akhlakna. Perempuan soleh hanya untuk laki-laki yang soleh, itu kan. Dan laki-laki yang soleh hanya untuk perempuan yang soleh. At-thayyibatu lit-thayyibina wal khabisatu lil khabisina. Perempuan soleh itu hanya untuk orang-orang laki-laki yang soleh. Sebaliknya, laki-laki soleh hanya untuk perempuan soleh. Jangan harap kamu mengharapkan jodoh yang soleh kalau kamu belum soleh. Karena nggak mungkin kamu dapat jodoh orang soleh kalau kamu nggak soleh. Logikanya seperti itu. Maka perempuan muslimah yang solehah akan diasingkan dari laki-laki yang berbuat zalim, yang tidak soleh. Abi teh asa hoyong kenging istri anu jiga resta kenging suami anu jiga resta soleh rajin, sementara dirinya ngedul. Jangan harap seorang preman, seorang pelaku dosa ingin mendapatkan istri yang soleh, nggak mungkin. Karena selalu Allah jauhkan dari mereka, Allah asingkan dari mereka. Makanya kalau pengen punya jodoh yang soleh, ya kita harus soleh dulu. Karena suami kita, istri kita adalah gambaran dari akhlak kita sendiri. Mata kelamun orang kenal ka pamajikan, pamajikan teh kieu, itu sebetulnya kita. Aing gitu berenang, bener gak? Sebab gak mungkin Allah berikan perempuan yang soleh kecuali kepada laki-laki yang soleh. Gak mungkin. Apa yang suami kita, apa yang istri kita lakukan, itu adalah gambaran dari akhlak kita juga. Namun aina pamajikan saya diatur, urangnya juga saya diatur. Nah ceples eta bisa. Bener tuh. Tak gitu, mata cek Rasulullah SAW, wal mar'atul muslimatu as-salihatu ghoribatun fi yadir rajul zalimin saqiyul khuluqin. Jadi kalau kita ingin mengharapkan laki-laki yang soleh, mengharapkan perempuan yang soleh, maka usahakan kita harus soleh dulu. Makanya kalau misalkan Resta menembak Resa, misalkan Rere, sudah 3 kali nembak diterima, kita harus introspeksi. Mungkin bukan jodohnya, mungkin aku belum sesoleh Resa, aku belum sesoleh dia, makanya aku ditolak. Kenapa? Janji Allah akan menjauhkan perempuan soleh dari laki-laki yang soleh. Tapi laki-laki yang soleh Allah akan dekatkan dengan perempuan yang soleh. Makanya lamun anu jadian jelma soleh jeung nu teu soleh, pak aya geuningan pak di urang anu ieu bager nu ieu butut, eta teh aslina teu bager. Sok aya teh misalkan Resta jadian jeung awewe bangor. Nah geuning pak aya cenah tuh Resta bager tapi geuningan pamajikanna nama bangor, ketahuilah Resta itu bagernya di luar doang. Karena istrinya gambaran dari sifat dia, betul tidak? Atau sebaliknya, si awewe itu teh bangor, padahal itu teh bager seperti Resta. Bisa jadi gitu, karena gak mungkin Allah adukan kedua ini, gak mungkin. Gak mungkin Allah menjodohkan perempuan yang zalim dengan laki-laki soleh, atau sebaliknya. Kalaupun ada, itu hanya mata zahir kita. Asli nama Resta itu soleh. Saya tahu pamajikanna bangor gitu teh. Mungkin seperti itu. Warrajulul muslimu salih, dan laki-laki muslim as-salihun salih gharibun terasingkan fi yadil mar'atul radiyah,
di lengan perempuan yang goreng. Sayyi'atil khuluqi nu goreng akhlakna. Tuh dibalikin. Sebaliknya kata Rasul, laki-laki muslim saleh Allah akan diasingkan, terasing dari perempuan yang jelek akhlaknya. Tuh terbukti jadi Rasul. Makanya wahai para perempuan, jangan pernah kau mengharapkan ingin menikah dengan seorang ustaz, ingin menikah dengan seorang yang soleh kalau kamu sendiri belum soleh. Kayak dengan Pak Ustaz sekarang, Ustaz nikah dengan artis, Ustaz Solmed menikah dengan siapa? Sangaran teh artis. Berarti kesolehan artis itu setingkat dengan kesolehan Ustaz Solmed. Yakin kayaknya. Dan gak mungkin Allah memberikan laki-laki yang soleh kepada perempuan yang gak soleh. Gak mungkin. Berarti artisnya soleh itu, aslinya soleh. Yang terbaru yang menikah dengan Habib Kartika Dewi, mungkin kita lihat secara zahir dia tidak soleh, tapi mungkin hatinya soleh. Makanya Allah jodohkan dengan laki-laki yang soleh. Kita berhusnuzon aja sama manusia, betul nggak? Kenapa kita suudon? Apa untungnya? Mungkin Kartika Putri secara zahir mungkin nggak soleh, tapi mungkin hatinya soleh, hatinya mendapatkan hidayah dari Allah sehingga Allah jodohkan dengan laki-laki yang soleh, kan gitu. Karena nggak mungkin Allah nyulayaan omongan anak, bener tuh? Ya, nggak mungkin. Yakin aja kita, husnuzon sama orang. Wal alimu jeung jalma nu ngarti goribun eta asing, aneh. Baina qaumin di antara kaum la yastami'una ilaihi anu teu ngadengekeun ka itu jalma nu alim tuh. Orang pintar itu akan terasa aneh ketika dia hidup di tengah-tengah orang yang keras hatinya, keras kepala. Oh, ayeuna ajengan tinggal sok ayeuna kiai pinter misalkan di Jawa pindah ke mana misalkan ke Sulawesi. Anu di tengah nanti jurung garalang ngungkul wah geus we eta nyempot we ajengan teh sugantara teh kumaha karena diasingkan, terasing dari orang-orang yang tidak pernah mau mendengarkan nasihat perkataan si ustaz itu, ya kan? Summa qala salajengna ngadawu sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha sayaktosna Allah taala la yanzuru teu ningali ilaihim kaitu kaum yaumal kiamati dina poe kiamat nadrar rahmah kana paningali rahmat. Sajalma nu teu ngadengekeun pabatah orang alim, sajalma anu ngadengekeun nasihat orang alim, maka Allah tidak akan melihatnya nanti di akhirat dengan penglihatan kasih sayang. Moal alim. Maka ketika orang alim sudah diasingkan, ketika orang alim sudah dicuekkan omongannya, ketika orang alim sudah dijauhi nasihatnya, lihat Allah berjanji, la yang duru ilaihim yaumal qiyamati nadharar rahmah. Allah tidak akan melihat orang itu dengan penglihatan kasih sayang. Geus loba sok di orang alim tong boroning orang alim dijauhi omongannya. Kan dalam hadis kan saya tu zamanin ala ummati man yafirruna minal ulama, kata Rasul bakal datang suatu zaman orang-orang meninggalkan ulama, yafirruna minal ulama fayamtaliyallahu bisarasi baliyatin. Kalau orang sudah menjauhi ulama, orang sudah mengasingkan ulama, orang sudah tidak ikut lagi pepatah ulama, tidak dengar lagi nasihat ulama, Allah akan turunkan 3 balai. Pertama, yusallitullaha bisultanin dhalim. Allah akan berikan kekuasaan di negerinya dengan pemimpin yang zalim. Pemimpin orang zalim tong nyalahkeun pemerintah, tong nyalahkeun salahkeun maneh naon bet maneh ngajauhan ulama. Kalau ulama sudah dijauhi, maka pemimpin Allah pemimpin yang zalim, pemimpin yang sukanya merusak, pemimpin yang sukanya membunuh, pemimpin yang sukanya berbuat zalim. Itu karena dosa-dosa kita. Kan aya kan laguna kan jalma jauh ti ulama
ayati lubalaina di wawuleh di duniana mudolim pamarentahna tuh akan diberikan oleh Allah pemimpin yang zalim. Itu kenapa? Karena kesalahan kita menjauhkan dari ulama, maka Allah kasih pemimpin yang zalim, yang korup. Itu karena salah-salah kita. Ya kan? Bukan salah siapa, salah kita. Maka kenapa orang geus gawe dosa teh tadi kan ciri-cirina iblis maka tidak pernah mengakui kesalahannya dan selalu menyalahkan orang padahal salah orangnya. Nah gitu. Jadi jangan sampai kita menjauhi ulama, tidak mendengarkan perkataan ulama, karena jangan kita mengasingkan ulama, karena Allah akan tidak melihat kita nanti di surga. Nauzubillah summa nauzubillah. Jadi ada 6 hal yang asing daripada 6 hal. 1, masjid akan terasa asing bagi orang yang tidak sholat. Jelema nu mustara sholat asup ka masjid teh asa embung, hate teh nolak, aneh gitu. Yang kedua, mushaf akan asing bagi orang-orang yang menaruhnya di rumahnya tapi dia tidak pernah membacanya. Quran akan asing di mulut orang-orang yang fasik. Jadi orang yang nggak pernah menjalankan syariat Allah ditah maca ge hese, sebab asing buat dia. Kemudian yang keempat, perempuan saleh akan asing di hadapan orang laki-laki yang zalim. Sebaliknya, pada laki-laki yang soleh akan terasing dari perempuan yang zalim, yang jelek akhlaknya. Terakhir, orang alim akan terasa asing bagi orang-orang yang tidak pernah mendengarkan nasihatnya. Wal maqalatu saniyatu qala sallallahu sitatun minan nasi wallahu a'lamu bi muradihi rabbin fana bima lantana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqihalana wa qarabati lana fi